dangu sarang acara matuh dongeng enteng pangbeberah mana. Bang Jaya hapara kanca baden raskeun hanca dongeng katunda carios nyambung judulna nyaeta Eulis Ani. Ieu dongeng para wargi karangan Koswara ayeuna teh nincak bagian ka-39. Kamari urang teraskeun deui carios nyambung judulna Eulis Ani. Ayeuna teh para wargi nincak bagian ka-39. Rengse sagala rupana bari kaputusan Eulis embung milu ka kota. Nya terus wegan Abdul jeung Bu Endah pamitan rek mulang ka kota. Bari samemehna teu poho para mitra, Bu Endah mekelan duit ka Eulis lumayan oge gedena majarkeun teh keur meuli baso. Mimitina mah kekepehan mung narima Eulis teh. Kana pamere Bu Endah majarkeun da duit mah cenah aya keneh artos mah gaduh keneh. Jeungna teu miharep dibere gede-gede nganyaki tu Bu Endah keukeuh ngosol-ngosol mikeun duit nu antukna mah daek teu daek. Di tampananku Eulis tangtu we hal eta sanggeus meunang kasuluyuan tigan Abdul. Malah oge Aki Ahmad jeung Bapa RT atuhnya tujuan. Beres pamitan jeung nitipkeun eusi. Nitipkeun Eulis ka sarere anu aya di lembur Sudiplak. Bu Endah jeung Gan Abdul terus sasalaman beral miang turun kaburuan. Asup kana mobil tekung silila mobil maju kawetankeun bari teu poho sababaraha kali Bu Endah gugupai ka Eulis sapara kanca nu ngarihung di tepas. Sanggeus mobil nu ditumpakan ku bapana jeung ku Bu Endah teu katemong deui kakara Eulis nyarita ka Aki Ahmad jeung Pa RT. Aki kali Pa RT oge nini sareng Ibu RT. Nalaras kitu Bu Endah teh jantannya aheun ka abdi. Upama nili kana sikap nama kana kasauranana. Sareng apan eta geuning. Bro na masihan artos kahidep asa moanya upama teu leres teh mah anaking. Pokna Pa RT nemrakeun pamanggihna. Memang ari syariatna mah kitu pisan geulis. Jelas apanan kasaksi ku sadayana bagus. Sanajan kitu duka ari lebet-lebet nama aya paribasa atuh leuwih cenah ari jero bisa diteuleuman hate jelema sok sanajan teu bisa kakobet ngan leuwih hade urang sangakeun we ka mantenna urang mah ulah boga pikiran awon urang boga ulah boga pikiran atawa sangkaan goreng pokna Aki Ahmad es tuning mata greug-greug kana hate Eulis. Kumaha pamendak nini? Eulis neuteupkeun nini isih bari tumanya dari anaker. Gancang nini isih ngawalon. Dina nyang hareupan kaayaan Bu Endah ceuk nini mah. Urang kedah pokona manya siger tengah we anaki. Maksad nini? Eulis meni kerung para mitra sadaya. Nya maksud nini teh curiga teuing ulah, percaya teuing ulah. Jadi mah meunang we percaya oge tapi ari kawaspadaan mah perlu. Mun urang geus waspada dina harti boga sakudua.
sakurang kepan dina ayana naon-naon teh mun numatak reuwas numatak kacida meureun urang moal kaget-kaget teuing anak ing. Tos pisan kasauran ini teh. Memang kitu maksad abdi oge numawi abdi henteu haripeut ku teu teureuyeun. Teu enga-enga tumut kana kapalainan ini. Kahiji abot ngantunkeun lembur kaduana abdi ge hoyong terang heula. Kana kaayaan salajengna naha kumaha saleresna. Sikepna bu endah ka abdi teh nini. Memang kudu kitu anaking. Najan kitu ketangnya urang kudu nanda we ka mantenna ngaduakeun mugia sing nya-nya kalayan sing saterusna bu endah dinamikanya anak ka hideup nya-nya nganggap anak hideup teh gatu kitu tah nganggap anak ka hideup teh kitu geulis saleresna hal eta teh teu patos teuing kanggo abdi manini diantos-antos margi pangemut abdi asa aya hal sanesna nu langkung penting atanapi langkung utami. Nah naon kitu nu leuwih penting teh nurutkeun hidup teh anaki. Apa ai maksud hidup abdi teh teu sawios teu dipikanya age ku ibu endah asal apa we tiasa sasarengan sareng anjeunna bari dina kaayaan repeh rapi runtut raut. Dina kayan akur, teu aya pacok regan, teu aya pacengkadang. Bagja anaking nuhun hidup boga pikiran nepi kapala bahdinya. Alus teteh. Bua kige milu sugema, milu ato. Waya nanyai boga pikiran seperti kitu bager. Tetela dina hal ieu yeuh nyai teh leuwih mentingkeun katengtreman rumah tangga bapa hideup tibatan kasugemaan diri nyai sorangan. Ngan aya harepan mah muga-muga we ku bapa hideup nya-nyanyaheun atuh ka bapa hideup teh ka nyai oge bener-bener dinyaheun mikanya aki tu danaki. Ya bapa ge miharep sagarupa bisa lumangsung kalain lancar nyai. Dura dina bisa tinekanan. Luyu jeung nu jadi pangharepan urang sakabeh di dieu. Ngan atuh bapa teh panasaran ngeunaan den cakra ta anaking. Kumaha imah kumaha saupamana bae nya? Saupamana isuk jaga ninggeto datang deui ka dieu heug ngayakeun panglamar ka hideup. Jing, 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 kumaha pamikir hidup. Najan tadi geus meunang katerangan jentre. Waktu eulis ditanya kunu jadi bapana. Ngobrol jeung bapana ngeunaan den cakra tetep atuh Pak RT ngerasa penasaran. Najan eulis ngerasa keheulasanya nama hatena ku ayana Pak RT tumanya kitu. Teburung manehna ge maksakeun imut. Ngarasa kayung-yun, ngarasa lucu ku caritaan Pak RT. Apaan tadi tos disangemkeun nalika aya apa Pak RT? Kukituna upami teh mah enjing pagetokan cakra aya ka dieu oge. Tetep we sikep atanapi pamadegan abdi mah yen moal tiasa nampi Pak RT. Kitu geuning teh maksud si neneng teh apana? Jadi meureun geus teu bisa dipapaksa deui, keukeuh alimeun ka den cakra. Najan upama maksa atanapi diolo-olo ge kitu lah, sareus kitu neneng. Leres ibu sanggeum wilangan masa naos di bibita. Ku harta bana nu seueur ku dunya barana nu numpuk ge abdi mah tetep nara. Aki Ahmad jeung Nini Isih pating arumbut. Da kitu deui Bi Iwi jeung ngawajang oha oge. Milu manggut para mitra ngaknyakeun ngarti kana sikep jeungna sikepna eulis. Pak RT jeung Bu RT tungtung namanya tujuan kana maksud jeung sikep pamadegan eulis. Palebah dinya nama memang teu bisa dihalang-halang sikep eulis. Anu kukuh pengkuh dina pamadeganana tungtung nama sagala rupa dipasrahkeun bae ka pihak eulis. Cindekna rekitu rekieu ge kumaha ceuk jinisna bae.
Kacaturkeun dina poe isukna poe Rebo kurang leuwih jam setengah salapan. Kaimah Eulis datang den Cakra. Kana mobil nu herang ngagenclang weuteuh keneh, mobil nu tiheula dipake pangbibita ka Eulis. Cenah mobil hadiah asal Eulis daek narima kana kacintana. Ayeuna ge eta mobil weuteuh teh nu herang teh para mitra teu dibawa deui. Ngan pedah nu tumpakna teu duaan jeung Gan Uhdi tapi ayeuna mah den Cakra sorangan. Najan hatena teu miharep bisa papangih deui jeung den Cakra tapi teu burung dibagiakeun kalayan someah naker diajak diuk ditepas ngahaja meunang ngamparan ku samaksa heulay kabeneran anu aya di dinya ngan Aki Ahmad saurang lantaran Pak RT jeung Bu RT keur aya kapentingan ka kota nya kitu deui nini isih kabeneran keur nganteuran nu ngaramet di sawah Ciwaringi Ciwarirang sawah Ciwarirang. Memang jeung sanyana kaayaanna den Cakra ayeuna geus cageur malah beunang disebutkeun jag-jag malah mageus bisa nyupiran sorangan. Najan kitu upama nilik kana sorot panona den Cakra bangun sorot kosong anu molongpong sorot panon kawas nu jararauh paninengan ngan katara bangun bungaheun kulantaran nu dianjangan memang kaparengan keur aya bari ayeuna langsung nyang hareupan babarengan jeung Aki Ahmad. Harita kene langsung ditanya kapentingan anakku Aki Ahmad naha ukur ulin bungkul atawa memang aya kaperluan nu mandiri kitu pananya Aki Ahmad ka den Cakra. Memang teu togmol lantaran ngarasa karunya kana kaayaan den Cakra nu kakara cageur jeung bisi kasigeung hatena. Ku ayana pananya kitu ti Aki Ahmad atuh barabat we den Cakra nerangkeun pamaksudanana. Yen manehna pangnangan yang teh kahiji anjang sono bari nganuhunkeun ku ayana poe kamari Eulis geus datang ka Burujul. Bari geus ngalantarankeun manehna bisa cageur kaduana keukeuh aya maksud sejang ngilu mikanya ah ngilu mika deudeuh micinta sagemblengna ka Eulis. Jadi najan kumaha keur den Cakra harita miharep yen Eulis bisa narima kana kacintana nu pohara ikhlasna pohara sucina cinta anu bener-bener teu bisa dipapalerkeun deui. Ngaso heula para wargi sadaya, ngaso. Aki Ahmad harita terus we masrahkeun keur ngajawabna maka Eulis. Sabada nganuhunkeun ku panglayadna nganuhunkeun ku datangna den Cakra. Nepungan ka Eulis ngan keur saterusna memang masrahkeun kumaha Eulis bae dina mere jawabanna ka den Cakra.
Eulis gancang mere jawaban tandas jeung pondok naker. Yen nepi ka mana bae oge manehna moal bisa narima kana kacinta Den Cakra. Kukituna Eulis menta dihampura jeung nganuhunkeun kana perhatianana. Ngan tetep arimi cinta mamoal bisa tetep manehna moal narima. Leles lungse atu para mitra sadaya pikeun Den Cakra mah. Najan kitu tacan beak pangharepan. Tuluy ngolo-ngolo ka Eulis yen rek dipangieunkeun imah, rek dibere mobil jeung lian-liana, cindakna baris disenangkeun, upama Eulis daek narima kana kacinta Den Cakra. Kitu popokan Den Cakra ka Eulis. Estuning darianaker. Nganya kitu tetep Eulis nolak, tetep mung dipihukum ku Den Cakra. Nepi katungtungna Den Cakra kedah carita nu kieu popokanana. Nya upami kitu mah kaputusanana. Akang eta tiasa maksa atuh neneng. Sanaos leres ge akang micinta ka neneng. Miharep hoyong mikanyaan usanyana angin dalah dikumada geuning neneng sapertos kitu. Eta naon-naon akang ngelehan lah. Matak ngahelas nyarita nage bari ngaharuk Den Cakra bari semunu putus asa. Kang Cakra, mugi ulah kirang-kirang nya ngahapunten we ka abdi kang. Margi perkawis ka cinta maapana teu tiasa dipaksa-paksa kang. Eulis sasadu, najan kumaha ari hatena mah memang ngarasa karunya ka Den Cakra teh. Tapi dalah dikumaha da memang manehna teu bogoh seutik oge ka Den Cakra teh. Yos neng lah tos nasib Kang Cakra we panginten kedah kieu. Padahal saleresna seueur nu bogoheun ka akang teh mung nya kitu we. Akang teh da alim jeung alim we ka nu lian mah neneng lah. Margi ka cinta akang, kadeudeuh akang, perhatian akang mung ka neneng nyalira. Manyakal we geuning bet kieu duh kapeurih nu kapanggih lara tunggara nu karan apan ku akang. Sakali deui mugi ulah kirang-kirang nya ngahapunten ka abdi Kang Cakra. Sasaeus neneng lah ieu mah promios atuh akang ge bade wangsul. Cet Den Cakra nyolongkrong ngasongkeun leungeun ngajak sasalaman ku Eulis ditampanan nepi ka silih cekel sagala rupa sasalaman atuh kalayan pok Eulis kedal carita. Sami-sami Kang, mangga atuh Kang. Wilujeng angkat kalayan abdi miharep sanaos kumaha oge. Ari babarayaan mah wawargian mugi ulah kapegat Kang. Abdi mah teu hoyong upami antawis urang nuwi ka awon Kang. Eulis nyarita dumareda pegat-pegat. Mangga neneng, mangga. Harita tangtos ku akang diperatoskeun, mangga tuh akang udah wangsul. Mangga Kang. Lalauna najan rada hese pugu Den Cakra pageuhna kerenyekelna ka Eulis. Meni hese rek ngalesotkeun leungeun teh tina harita teh para wargi sadaya. Memang kaayaan Den Cakra budak ya. Memang para mitra ganuh diboga anak hiji teh lalaki cek paribasana para mitra nangai nog beberem na atu. Nepi ka Den Cakra di ogo, malah ogoan metung-tung na tes nepi ka geus gede oge. Jeung ieu teh bisa digambarkeun, bisa ditingali eueuh pisan kadewasaanana Den Cakra. Kari-kari ayeuna bogoh ka Eulis. Eulis ge bisa nganilei para wargi. Kaayaan Den Cakra anu kacida siga boloneun naker. Atuh rek di mana bisa rumah tangga babarengan jeung jelma atawa budak anu kurang tanggung jawabna lantaran sifat masih keneh boloneun. Hal ieu memang pendidikanana tinu jadi kolot. Kulantaran di nodea sagala pamenta dicumponan. Atuh cenah para mitra da aya tea menta non menta naon dicumponan. Tungtungna diogo akibatna budak teh kurang kadewasaanana. Para wargi sadaya sanggeus leungeun
lesot tina leungeun Eulis. Terus Den Cakra ngajak sasalaman ka Aki Ahmad, bari pokna nyarita ngalengis pikawatireun. Aki, opunten neh si mudaya kalepatan abdi. Nyakitu dewe re abdi parantos ngaganggu ka Aki. Mugi Aki kersa ngahapunten ka abdi. Weh, paling dinyanya mah urang sili hapunten we aden. Mugi aden teu janten luntur kalbu lajar mana ulah kuciwa sumun. Manawi aden tiasa engal-engal kenging gentosna. Hapunten ku ayana neneng di dieu parantos ngajaheutkeun kana manah aden. Tos ngalantarankeun aden kenging kanyeri sareng kapeuri. Sawios-wios gila abdi geus sadar. Nasib abdi malang kieu we sareng kieu. Raosan daya jarang teuing menakan kabinga. Nuaya mah nyeri sareng peuri. Sanos kitu ah moal bade aral subaha. Iwati saja napakuran diri we, mun abdi mana pakuran diri sorangan. Mana kieu ge panginten seueur keneh kakirang nu ngancik di diri abdi. Aduh, aduh, aduh. Ulah ngarendahkeun anyeun, aden. Ulah ngapeskeun anyeun, aden. Kirang sae, sungguh. Aina mah urang kena jembar manah dina mayunan ieu kajantenan. Mohon ge ka hartos ku abdi mangatuh di kantun. Abdi wae pamit mungkur wae wangsul ki. Mangga aden, mangga wilujeng angkat aden. Urang sih duakeun we, mugi-mugi salamina. Urang sadayana aya dina panang tayungan mantena. Amin. Ngagerendeng lalaunan bari leungeun dilesotkeun tina leungeun Aki Ahmad. Rayat ka Eulis diteuteup lila naker. Bari sija harita teh nu nganahanaha para wargi. Aku ayana lamaran manehna ditolak. Henteu ditarima atuh Eulis kalah ka ngaruk harita teh ku karumasaan para wargi sadaya. Ku karumasaan yeun manehna geus ngajadikeun hate Den Ahmad kurang sugema. Geus terus terang henteu nampa kana pamaksudan nu seja mikanya ah micinta nyaeta Den Ahmad Den Cakra teh hapun Den Cakra. Den Cakra teh ka dirina. Ngaso heula para wargi ngaso. Pamirsa, sanggeus pamitan sakali deui mah terus we Den Cakra. Ngoloyong kaburuan leumpang nage para mitra sadaya semuru manggil. Siga teu napak sup kana mobilna terus dihirupan. Memeh dipajukeun bisa keneh ngalieu ka Eulis bari gugupai. Keur Eulis para mitra sadaya najan nya henteu miharep eta kajadian. Teburung manehna oge, ame harita teh para mitra males mere gugupai kanu rek miang. Bareng jeung kitu hatena memang nya-nya ngarakacak, ngarasa teu tega ningali kanu rek mulang. Ngan sakali deui da teu bogoh atuh rek dikumahakeun deui, kakara Eulis eureun males gugupaina. Sanggeus Den Cakra ngajalankeun kendaraanana. Maju ngulon mengkol ngaler, nepi kalesna teu katingali deui.
datang ka imah diburu jul dibagiakeun kunu jadi inung. Nu langsung hari weus-weus tatanya, kabeneran arigan Uhdi mah keur nyaba ka Jatiwangi nyiar kenteng. Nu matak ngana inung nawe nu ngagugulungna sorangan kanu jadi anak. Bari langsung ngarasa heran, lantaran sabada nunda mobil terus kaluar nyamperkeun ka manehna, kaayaan Den Cakra siga nu lalungse kurang sumanget, siga nu leuleus lungse taya tangan pangawasa, malah diukna ge satengah meubeutkeun maneh kana korsi. Aya opat kalina Den Cakra rumahuh bangun seunggah, bangun wegah, nyaan ngarasa sumpeg pikir samagaha hate. Kumaha, Deden, kumaha? Oh, sulayatnya penyangka, Bu, tetep dina pamadegan eulis teh. Ah, nyaritana Den Cakra dipungkas ku sumegru. Kawas budak leutik para mitra, akibat tina meunang katugenah nu taya papadana. Jadi, eulis teh nolak kana kacinta hidup teh, Aden? Resbu lah, duka kada kumaha abdi tehnya. Bruk nyuuh kana lahuna nu jadi inung bari ngumaha menta tulung. Dedeh teuing anaking, dedeh teuing Deden, anak ibu. Nepi ka kitu nanasib Deden teh nya. Semu nu ngahlas ngarasa watir atuh inungna nyarita bari dumareuda. Bari leungeun mah teu waleh ngusapan kana mastakana Den Cakra. Najan kitu ulah leutik hate Deden, ulah dijadikeun teuing pikiran singjang larkeun ibu nu bari smelaan ka Deden. Najan kumaha kapeurih anak, kapeurih ibu, katugenah anak, katugenah ibu Deden. Hayang nyaho ibu teh hayang nyaho na bari kumaha engkena eulis. Mun henteu nepi ka nyembah-nyembah ka Deden. Ulah disebutkeun ibu atuh Deden, nu penting mah tenang we Deden, tenang. Dina hal ieu mah kumaha ibu we pasrahkeun sagala-galana ka ibu. Ibu rek ngagunakeun tarekah. Ibu naleres ibu baris tiasa meruhkeun hate neng ieu eulis. Cakra neuteup seukeutna keur ka nu jadi inung. Dibarengan ku rasa panasaran dina hate. Atuh inungna imut bari unggeul. Nya, Deden, ibu mah sanggupkeun kumaha ibu we ulah leutik hate nya. Sakali deui ulah leutik hate, ulah sedih teuing. Mangatu ibu we kitu mah nanging. Nanging kumaha, Deden? Tiasa abdi terang. Perkara naon atuh? Eta bunaha bade ku cara kumaha tuh ibu meruhkeun hate eulis sangkan micinta ka abdi. Sangkan malik mikadeudeuh ka abdi. Nanyakeun kumaha carana indungna dina narekahan ka eulis. Lantaran Cakra ngarasa panasaran. Indungna kalah kanyerenge. Oh, ibu ngana kalagu mojeng geuning. Cakra kerung. Yeuh, cek ibu mah perkara ieu teh Deden teu kudu nyaho, Deden mah nya. Nyaho beres we nyaho aya hasilna. Geus teu kudu mikir-mikir soal ieu mah keun nyaho aya hasilna kitu. Keun nyaho aya buahna. Rusia ibu ieu mah. Jadi kumaha ibu we sok Deden pokona mah dijamin hasilna baris nyugemakeun geura. Teu kudu ham-ham, teu kudu salempang, ulah ragu-ragu Deden. Mangga tuh pamikitu mah. Abdi mah serahkeun kumaha ibu we tuh nya. Den Cakra ayeuna mah berag deui. Henteu nguluwut teuing saperti tadi tur manehna ngarasa yakin. Kana kamampuhan nu jadi inung yen baris bisa narekahan ka eulis anu kumanehna dipicinta beurang jeung peuting nu salawasna dipieling jeung dipicancam. Aya paribasa para mitra ngalangkang dina kongkolak matana hate lengket masket teu beunang dipapalerkeun atuh peuting kapieling beurang kapicancam ceuk paribasana lain bobodohan. Ngaso heula para wargi sadaya, ngaso heula ngaso.
Para mitra pamiarsa, nu sami-sami ngabandungan ye dongeng. Poe Kemis isuk-isuk jam genep atuh indungna Den Cakra pamitan kagan Uhdi. Yen manehna rek ini cenah ka Subang aya kaperluan pohara pentingna. Cenah mah dina raraga narekahan maksud anakna Cakra teh. Atuh gan Uhdi nu kakara di bejaan harita ngagebeg oge kuaya nu jadi pamajikan ngagbebeja rek nyaba kanu jauh bari cenah mah sejana rekahan Cakra kamari memang tacan loba tatanya naon-naon gan Uhdi teh boh ka Cakra boh ka ekaman jadi pamajikanana lantaran datang nati jati wangi teh geus peuting. Ayeuna mangsa isu keneh para mitra. Pantas upama ngagebeg teh mah pedah atuh pamajikanana nyarita rek nyaba. Nu mata kunci mobil teh teu gagancangan dibikeun, masih keneh dikeukeuweuk bari pok nyarita. Ke. Kumaha mimiti na ite pangna ibuna rek nyaba jauh teh atuh. Nya atuh apana tacan apal meureun nya kana kajadian nu saleresna. Badak nanyakeun oge lantaran penting ieu penting teh. Teu kaburu tatanya atuh. Apa teh? Pan atuh datang teh ka peutingan. Ya apana ibu terek miang ka Subang lantaran rek nepungan ka jalma nu bisa. Nya kapananyaan jalma nu linuhung keur meruhkeun hate eulis pangna kitu teh lantaran lamaran si Ujang si Deden. Keukeuh ditolak cenah. Eulis teh keukeuh we mungeun ka si Deden teh. Sedang anak urang pan keukeuh mikabogoh ka eulis. Geus teu bisa disisilihan deui teh ye ayeuna teh anak urang teh. Hayo kebrek gering deui. Cek pamajikanana panjang lebar nerangkeun alesanana. Pangna manehna rek nyaba ka Subang. Gan Uhdi rutret antara kanu jadi pamajikan jeung Kaden Cakra. Deden, da bener naon nu dibejakeun ku ibu tadi. Leres apa? Lalaunan dina nembalanana Cakra. Bari tungkul ngeluh kawas bueuk meunang mabuk. Bangun nu nya-nya ngarasa bingung. Beuh, aya kitu. Na eta eulis. Gan Uhdi gogodeg bari kumecrek satengah teu percaya upama eulis keukeuh we nolak. Da ku Deden teu dibejakeun yen upama manehna narima kana kacinta Deden baris disenangkeun baris dibere mobil dipangnyeunkeun imah dibere duit nu loba emas perhiasan ku mirincing anu numpu jeung sajaba-sajaba na ti eta hayang naon dicumponan. Pernah noe didugikeun mah apa? Ngan keukeuh nolaknya. Mawi, nolak wae manehna teh. Beuh, aya kitu. Narek nyangan kumaha deui cenah si eus teh. Bet keukeuh mungeun ka hidup Deden. Ku ngarasa teu ngarti apa mah. Aduh, nanyaka we waktuna kaburu beak teh. Mitra sadaya waktosna seep. Rupina dugi ka dieu bae heula carios nyambung anu judulna nyaeta Eulis Ani karangan Koswara dina bagian ka 39. Ulah kirang-kirang nya ngahapunten dina kakirangan sareng kalepatanana. Sapunyere pegat simpai paturai patepang deui wilujeng kantun bae mangga permios.